Bismillahirrahmanirrahim. Qala al-musannifu rahimahullah wa nafa'ana bihi wa bi ulumihi fid dharaini amin. Faslun ari ieu eta hiji pasal. Arkanu sholatil janazati ari pirang-pirang rukun salat janazah. Sab'atun eta aya 7. Al awwalu ari anu kahiji an-niyatu eta niat. Asani ari anu kadua arba'u takbiratin eta opat pirang-pirang takbir. Asalisu ari anu katilu al-qiyamu eta nangtung alal qadiri ka jalma anu kawasa. Arrabi'u ari anu kaopat qiraatul Fatihati eta maca surat Al-Fatihah. Al-khamisu ari anu kalima as-sholatu eta ngaos sholawat ala nabi sallallahu alaihi wasallam ka Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam. Ba'da saniyati sanggeusna takbir anu kadua. Asadisu ari anu kagenep addu'a eta maca doa lil mayyiti pikeun mayit ba'da salisati dina sanggeus takbir anu katilu. Asabi'u ari anu katujuh assalamu eta ngucapkeun salam. Wallahu a'lam bissawab.